melalui pengaturan majang. Apa mantri rasa diantos majang ya? Apa mantri ing sakan tenan? Alah bangga bangga. Rasta anu mager sanjana manis manis emota abah Bima anu mager serupiana kuhayang kana sarang apa mantri ii sanjana Raus pemantri lah. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Apa manti rasna no baget saya kagungan saha kasep teka bina, bina. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Sanjana Bima ayak mana mana nu mana abah Bima atau anjana ayam tepang di bumi nak atau saha anjana saha anjana pemacanawa mempeting impi geningan hai aku mahamata abah Bima mun bareng kabayang-bayang apa manti kasih wajah diantos apa manti rasa kuati kakuring mangsa ukur bela pati abah Bima sayang kuname Mama Bima sarang apa manti rasta guna mepanggi apa mantri anu bager sarang salira ibu mantri saha anjana Abah Bima badai daipong Abah Bima manis manis imota yeyoy sae rupiana kuhayang kanan sarang mamah Bima deui saha anjana ari aduh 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 mamah Bima ampun salira kagungan saha mamah Rapli ayah kasep teka bina bina aduh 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 sanjana saha saha nup saha
mami andena rapli mana oh mana bapak deh hai kanu bagus atuh anjana mana mana di mana atuh anjana ayah tapang jeng anjana di mana atuh bumi na pamantri rasa nu bageun atuh anjana tah kantun Abah Bima bade kaweuh.